Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana shahran mubaraka wa farada 'alaina siyama li ajli taqwa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi ahli tuqa wal wafa, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi ja'ala syamsa diya'an wal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adadas sinina wal hisab. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, asyahru tis'u wa isruna laylah, fala tasumu hatta tarahu, fa in gumma alaikum faqmilul iddata salasina. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusima abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat, sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mahpalah anu mulya. Sejak ngalaksanakeun perintahan Allah sinareng rasulna, milari kana mardotillah, karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Hoyong bahagia anu abadi, nyata bahagia di akhirat. Sejak ngahirup-hirup kana agama Islam, syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan, milari kana ilmu pengetahuan. Mugia samulina urang ti ieu mahpalah kenging ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah, sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat, kenging pupus husnul khotimah di akhirat, kenging syafaat di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarromin wal muhtaromin, para sepuh, para wargi anu kusima abdi dipihurmat, sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina ieu waktos urang nguningakeun penyebab wajibna saum Ramadan. Wajib saum Ramadan kusabab aya salah sawios tina anu 5 rupi perkawis. Janten penyebab wajibna saum Ramadan teh seueurna aya 5. Upami aya salah sawios nu 5 eta, mangka wajib saum Ramadan. Nyamana nulima teh, nyaeta kahiji kusabab tos sampurna, tos jejeg, tos genap sasi Sya'ban, sasi Rawah, 30 dinten dugi ka kaping 30. Leres. Upami sasi Sya'ban tos genap, tos jejeg, tos pas 30 dinten dugi ka kaping 30, mangka enjing na wajib saum Ramadan. Da sasi Hijriah teu aya sasi langkung. Sasi Hijriah mah sasi kirang atanapi sasi jejeg. Upami teu kirang empas, upami teu empas kirang.
Janten upamitos jejeg 30 dinten teh kaping 30. Enjing teh sanes kaping 30 hiji, tapi kaping hiji Ramadan wajib ngalaksanakeun naon? Saum. Penyebab saumna kusabab tos genep tos jejeg sasi Saban 30 dinten. Kadua kusabab ningali kana bulan kanggo jalmi anu ningal kana eta bulan. Katilu kusabab tos tetep narukyah ditetepkeun ku hakim upami diurang mah ku Kementerian Agama. Leres. Anu satu acana sidang heula. Sadayana informasi perkawis ru'yah dikumpulkeun sa Indonesia Raya. Lajeng dimusyawarahkeun, disidangkeun. Aya nu disebut sidang isbat. Hasil weh ketetapan tina eta sidang teh lajeng diumumkeun ku Kementerian Agama. Leres. Mohon mangka wajib saum sakumaha nu tos ditetepkeun ku hakim ku Kementerian Agama. Lajeng ka opatna kusabab nampi berita tijalmi anu adil kana hasil naru'yah. Kaopat kusabab nampi berita tijalma anu adil anu terpercaya kana ru'yah. Saur seseorang teh kan abdi neme ningali kana naon bulan. Bari eta jalmi teh terpercaya. Atanapi teu patos kapercaya ngan urang yakin urang percaya kana cariosan eta jalma. Urang yakin piraku masalah ibadah kieu manehanana heureuyan ngabohong lulucon leres. Maka wajib enjingna ngalaksanakeun naon? Saum. Enjingna wajib saum Ramadan. Kalimatna kusabab nyangka kiat kana tos lebet na sasi Ramadan ku jalan ijtihad nyalira ngerahkeun sadayana kemampuan dianggo nguningakeun jatuhna naon tanggal dianggo nguningakeun kaping kanggo jalmi anu saliru kanggo eta jalmi teh perkawis lebetna sasi Ramadan. Saperti jalmi anu ditawan ku jalma kafir, jalma anu dibui ku jalma kafir, teu aya almanak, putus informasi, teu aya tanyakeun, leres, lebeng we, teu aya informasi nanaon perkawis tanggal, maka eta mah ijtihad nyalir. Ijtihadnya lira ngerahkeun sadayana kemampuan sabisa-bisa sateka pola kanggo nguningakeun lebet nasasih naon Ramadan. Nyangka weh nyangka kiat bahwa enjing jatuh nasasih Ramadan teh maka wajib ngalaksanakeun saum Ramadan. Enjing teh sakumaha sangkaan anjeunna. Janten
tina penyebab wajibna saum Ramadan anu lima ieu eta kabagi kana dua bagian. Pertama, penyebab wajibna saum Ramadan kanggo umum. Seueurna aya dua. Kahiji, kusabab tos sampurna sasi Sa'ban sasi Rawah 30 dinten. Leres. Kadua, kusabab tos aya ketetapan ti Kementerian Agama ti hakim melalui sidang naon isbat. Leres. Satu acana ngumpulkeun informasi ti Badan Ru'yah seluruh Indonesia. Ta eta kanggo umum. Kanggo umum seueurna aya dua. Kahiji tos genep tos jejeg sasi Sa'ban sabaraha dinten? 30 dinten. Jejeg dugi ka kaping 30. Leres. Mohon. Berarti enjing teh kaping hiji Ramadan. Da sasi Hijriah teu aya sasi naon? Langkung. Leres, Bu? Ta ieu kanggo umum, kanggo urang sadaya. Kadua, tos aya ketetapan ti Kementerian Agama hasil tina sidang isbat anu satu acana ngumpulkeun informasi ti Badan Ru'yah seluruh Indonesia. Leres. Naha ru'yah hasil atanapi ru'yah henteu hasil, maka ngabuahkeun ketetapan. Leres, Bu? Upama teh matos aya ketetapan kaseseueuranana sebahagian besar tiasa ninggal kana naon? Bulan. Janten ru'yah kumaha? Hasil. Berarti saum teh dinten enjing. Leres. Berarti Sa'ban teh sasi naon? Kirang. Kadua na tos aya ketetapan ti Kementerian Agama. Hasil tina naon? Sidang isbat. Anu satu acana tos dikempelkeun informasi ti Badan Ru'yah bahwa sebahagian besar Badan Ru'yah tisadayana titik nu aya di seluruh Indonesia kaseseueuranana tiasa ningali kana naon? Bulan. Leres. Eta teh dina kaping sabaraha? Kaping 29 30. Akhir 29 Sa'ban. Leres. Mohon bade majeng karena 30 Sa'ban. Leres. Namun tiasa wae enjing teh sanes kaping 30 Sa'ban, tapi kaping hiji Ramadan. Ngantos hasil jeung henteuna naon? Ru'yah. Leres, Bu? Mohon. Janten kanggo umum mah kanggo urang sadaya ngantos we mungkin keputusan tina naon sidang isbat ru'yah teh hasil atanapi henteu. Upami ru'yah hasil berarti Sa'ban teh sasih naon? Kirang. Leres. Upami ru'yah teh teu hasil berarti Sa'ban teh rewah diistikma, digenapkeun, dijejegkeun dugi ka kaping 30. Leres, Bu? Mohon. Tak iya kanggo umum.
Kamu urang sarare, urang sararea. Nyapan urang mah ngahisab tebi, tebisa teapa. Ru'yah oge, te. Wauh kena jeng tukang ru'yah, jeng nunga ru'yah oge, te. Numawi ngantos we, leres. Mohon hasil keputusanana ngantos we hasilna ti ahli hisab leres ti badan naon ru'yah pan diurang teh aya BHR badan ru'yah dan naon eh? Badan hisab dan ru'yah leres bu. Mohon tak urang mati dinya we ngantos di jalmi-jalmi anu ngarti BHR teh seluruh Indonesia Raya ditampung ku pemerintah teh leres dimusyawarahkeun disidangkeun ku para ulama hasil musyawarahna disanggakeun ka Kementerian Agama lajeng dinaonkeun diumumkeun eta terpercaya kacidanya bu yakin kacida eta mohon janten urang henteu kana hisab unggul henteu kana ru'yah unggul tapi nganggo hisab ongkoh nganggo ru'yah ongkoh leres ngan hisab jeung ru'yah na kusaha ku batur ku ahli da urang mah sanes naon ahli bahkan sanes hisab jeung ru'yah wungkul tapi melalui sidang musyawarah para ulama sa-Indonesia leres teh mohon hasilna diumumkeun tah ku Kementerian Agama numawi urang ngalaksanakeun ibadah teh serempak nyebutnya serempak teriweuh teu seueur piomongeun ieu mah batur mah saminggu deui rek puasa teh leres golongan ieu mah geus der geus aya 3 poena puasana teh tak urang mah tong kitunya bu mohon ngiring ka nu seueur we ngiring ka para ulama ngiring ka mayori ngiring ka nu ahli di bidangna mohon entong ilu-iluan ka nu teu pararugu ka nu beda jauh jeung saha umum jeung umumna ulama sareng umumna jalma-jalma anu ngararar ngararati urang mangkewe serempaknya da saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis nu diriwayatkeun ku Imam Tirmidzi as-saumu yauma tasumun wal fitru yauma tuftirun wal adha yauma tudhhun puasa mah dina poénan batur paruasa we Lebaran dina poénan batur lebaran. Idul Adha dina poénan batur Idul Adha. Leres. Mohon kanggo urang mah kanggo umum, ngiring anu umum. Ngiring mayoritas, ngiring kaseuseuran ulama. Leres. Entong beda ti batur. Ieu mah beda ti baturna oge jauh. Dahayang sohor aya paripaos asal sohor walau naon? Tekor. Antong kade. Ieu mah berhubungan jeung ibadah, jeung sah jeung teu sahna naon? Ibadah entong lalawora nya bu. Upama teh masa Indonesia ru'yah teu naon? Hasil dimusyawarahkeun dirapatkeun dikumpulkeun sadayana informasi ti badan ru'yah jeung hisab seluruh Indonesia leres
diumumkan we ditetapkan ku Kementerian Agama bahwa ru'yah teu naon, teu hasil. Berarti enjing teh sanes kaping sabaraha hiji Ramadan tapi kaping 30 Sya'ban. Sasih rawah teh sanes sasih naon kirang tapi sasih naon jeje. Leres Bu? Mohon. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, asyahru tis'u wa isruna. Ari sasih teh sasih Hijriah eta aya 28 dinten. Dugi ka kaping 28. Namun kade tos 28 dinten teh tos kaping 28 pala tasumu hatta tarauhu. Kade aranjeun entong wakaf puasa. Leres. Hatta tarauhu sahingga naringali aranjeun kana naon? Bulan. Antos we. Tos beres kaping 28 teh hasil ru'yah. Leres. Ru'yah hasil melalui sidang musyawarah para ulama ditetapkan ku saha hakim ku Kementerian Agama upama teh mah hasil tina keputusan eta teh hasil tina sidang teh hasilna ru'yah teh berhasil bulan tiasa katingali. Maka jelas enjing teh kaping hiji Ramadan, enjing teh wajib naon saum. Leres. Kumaha upami teu kitu? Teu hasil ru'yah teh. Fa in gumma alaikum mangka lamun katutupan pikeun aranjeun henteu tiasa ningali kana bulan, bulan teh teu hasil teu tiasa katingal. Katingali naha cuaca henteu mengizinkan mendung atanapi ketinggian hilal kirang tina dua darjah pak milu al iddata salasina mangka kudu nyampurnakeun aranjeun kana itungan sasi Sya'ban teh dugi ka 30 dinten dugi ka kaping 30. Berarti Sya'ban teh rawah teh sanes sasi kirang tapi sasi naon jejeg kahartos ketetapan di hiji Syawal oge nyaeta naon lebaran sami kitu. Leres Bu, mohon janten awal saum akhir saum awal Syawal sadayana serempak akur. Mohon da nurut ka para ulama ka jalma-jalma anu ahli di bidang eta kitu nyabunya. Mohon janten pertama dihisab heula aya ilmu naon hisab ulama-ulama luar biasa eta nya diahamo hisab teu dikantunkeun nya mohon tos dihisab disesuaikeun dinaon tindak lanjuti ku ru'yah. Leres teu sakumaha nu dihisab teh kitu ditingali langsung naonana bulan dinaonkeun dinyatakeun mung tara meleset sakumaha nu dietang teh sesuai we sareng naonana buktos sesuai we sareng buktosna nyebutnya mohon supados ainal ya. Supados ainal yakin. Jenten hisab ongko. Ru'yah ong. Bahkan sanes mungsa ukur hisab jeung ru'yah. Deui mah urusan ibadah. Kudu hati-hati.
hati-hati dimusyawarahkeun ku para ulama. Leres. Hasil musyawarah disandakeun ka pemerintah. Leres. Ka penguasa. Nya pati umum kena ku penguasa mah kuah. Janten upami ru'yah hasil aya nu ningali kana bulan nemek enjingna sasih naon? Hiji Ramadan sanes kaping 30 Sa'ban berarti enjing teh wajib saum. Saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fama syahida minkum syahra falyasum. Mangkalamun salah sawios ti aranjeun aya nu nyaksian nu ningali kana naon bulan falyasum. Maka wajib naon saum. Berarti sasi naon? Hirang Sa'ban teh. Upami teu aya nu ningali kana bulan mah, berarti Sa'ban teh sasi naon? Jejeg, diistikmal, digenapkeun, dijejegkeun sasi rawah dugi ka kaping 30. Lajeng nu tilu deui eta mah kanggo jalma anu khusus. Kanggo jalmi-jalmi tertentu. Kanggo jalmi-jalmi tertentu. Mana nu tilu teh? Kahiji ku sabab ningali kana bulan. Kanggo jalmi nu ningali kana naon? Bulan wajib enjingna naon? Saum. Berarti enjing nanti kaping sabarata hiji. Kadua ku sabab ngadangu wartos ti jalma anu geus ningali kana naon kana bulan. Leres. Ti jalmi anu terpercaya atanapi sanes jalmi anu terpercaya ngan urang yakin urang percaya ka eta jalma kana cariosanana. Leres. Mohon jantan kanggo eta we khusus kanggo jalmi anu ngadangu anu nampi kana berita ti jalma anu geus ningali kana bulan. Leres Bu? Katilu kusabab nyantah kuat kana tos lebetna tanggal, tos lebetna dinten, tos lebetna tanggal sasih naon? Ramadan. Ku jalan ijtihad kanggo jalmi nu saliru kanggo eta jalma teh naon perkawis tanggal lebetna sasi Ramadan. Nah jalma eta teh terjebak dina lebet guha. Leres. Tetiasa kaluar atanapi diboyong dibui ditahan ku jalma-jalma kafir putus informasi sama sekali hese neangan naon amenat. Leres. Teu aya tanyakeun. Tanyakeuneun. Mangka eta mah ngusahakeun satekah pola. Nguningakeun kana lebet nasasih naon? Ramadan. Leres. Satekah pola anjeunna satiasa tiasa anjeun? Satiasa tiasa anjeunna. Khusus kanggo jalmi nu saliru kana naon teh? Tanggal. Anu susah putus informasi. Janten penyebab wajibna saum Ramadan nu sabaraha teh? Anu 5, 2 kanggo saha? Umum kanggo urang sadaya. Leres. 3 kanggo jalmi anu tertentu. Kanggo urang mah sabaraha? 2. Pertama ngantos pengumuman naon? Isbat. Kadua upami sasi Sa'ban tos jejek tos genap 30 dinten. Allahumma